Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Jumpa lagi bersama kami di channel HC37. Jangan lupa like, subscribe, and share. Kadinya lebatnya naik itu budak main ini budak ya ternyata tadi hadiah terus kawan ayo eta naon deui masya Allah kawan naik ka dia tuh tadi tuh usukurannya itu aduh astagfirullahaladzim innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada kamana tadi teh atunya menikah aprak-aprakan. Ampun Gusti, eta. Mohon. Di mana tadi teh di mana atuh? Tadi teh ka mana atuh? Tadi teh abi teh diwana dah apa mah ninggalkeun abi Nah ini apa juga tadi teh nyepengan lah abi teh nyasar ka sawah oh eta palingan atuh eta naon eta deui sabatu naon eta ih masya Allah pan abi teh tadi teh cenah ari anu satenang di mana itu di sawah atuh abi teh jolong palingan eta meningkat itu juga daun gitu eta sabatu ya kalarasan itu mohon saparang nanya mohon ini meset pila jada oh gitu aya anu bapak-bapak keur ngoren ateul ngeuleut ku abi teh kumaha menikah di tengah gitu masya Allah aya anu kasih oh mana ya teh saha oh gitu oke dipanggil atunya nah dia cenah kenaikan kelas 1 sampai 6 dan kelepasan siswa-siswi kelas 6 kadieu ka mana kadinya pan kenaikan kelas nah oh lain naik kadinya maksudnya bacaan itu kenaikan kelas lain naik karena tangkalan lain nah jadi eta SDN simpenan SDN di simpenan gitu. Tidak da abi mah resep jadi simpenan oh gitu berarti dia teh tempat yang nyimpen benernya nyimpen naon tah jadi simpenan nyimpen naonnya biasana nyimpen naon memang gitu ya. beja-beja bisa we gitu tong di beja-bejanya ada gitu atuh geus rahasianya geusnya nah jadi di dia teh meureun selain kenaikan kelas di teh aya pupuhuna meureunnya tah saha pupuhuna teh apal teh keke mun teu salah mah ojib gitu salah lain lain eta mah pupuhuna saha dia apal pupuhuna saha lain jauh teuing oh jauhnya kudu ka handap oh gitu kan coba anak awas nah apal dah yang nama di meja oh itu cenah mohon apunten ari wean teh parantos ngantunkeun Allahumma barik innalillahi wa inna ilaihi raji'un nah mudah-mudahan Pak Iwan ieu sing ditampi iman Islamna Pak muslim itu tak pamat kepala sekolah kepala sekolah ulah gitu tekenge aduh kurang kali mah tekenge Bapak muslim gitu mana Pak muslim teh dukanya ayah Pak muslimna itu tuh oh itunya itu daya lain Pak muslim teh nah make kerudungnya mana eta oh gitunya bahaya Pak muslimna itu sebenarnya kerudung unggulnya oh etanya oh jigana terus kumaha teh gitu cik urang teh datang ka dia teh jauh-jauh pan aya paribasa tak kenal maka tak sayang eta bener
pertama kudu ngenalkeun. Geus kenalkeun teh meureun di dinya teh sakola ti dieu teh kudu aya prestasina. Pasti di dieu teh loba prestasina nya. Eta ya bener kitu eta teh kunaon. Urang prestasi sabalur rupa bisa. Udah bisanya. Nah, Urang kenalan. tapi urang kenalan heula nya. Sok kenalkeun dirinya saha nami. Nepangkeun nami abdi Iis. Nah, Iis. Is aya Iis. Nah, Nami panjangna Nah, panjangna kitu. Lain. Urang teh teu gaduh ongkos eta ieu teh. Ada ka mana? Aya ka mana eta? Eta urang tadi ongkosna mana ongkosna? Milarian Jambi tadi teh teu aya ongkos cenah orang Cihurang tapi lainnya Sanes. Iya, bener aya curang apa kamu lah. Aduh. Gunung we tuh. Alah, kumaha tah? Kudu diubaran Alhamdulillah Gusti Allah tuh. Tuh, lamang. hiji Tuh. Ya, teh eta nu kitu mah. Sanes nu kitu cenah. Kirang kene. yang terang ajis ageungnya Terangeun pisan nu kieu mah. Aduh, saha. Tuh, bayana aya. Aduh, kada dilanungan deui. Kirang kene cenah. Mere tak tukang tegal. Cager atuh ya mah tuh. Loba. Sabaraha eta? Bisa ngitung bisa teu? 10.000 moal nambahan deui. Hah? 10.000? Mana 10.000 eta? Ieu Eta? hiji. Oh bener atuh. 2 3 ngan 3. Eta mah lain atuh. Pak. 3. Tilu kene wae astagfirullahaladzim. Bener manehna teh bisa ngitung atau kumaha teh? Jangan payah. Coba ayeuna tuh bisa tuh. Bisa? Sok atuh. Kayak kene. kan syaratna ieu ajis di sarang sadayana pamilariankeun anu seepkeun ongkos neme nya simpenan ka ujung Oke, saha cenah kene? Sok milarian cobi. Siksa. Saha cenah eta teh cobi? Hayo Dora, milariankeun. Muslim aku ijeng pajejeun sagala buku. Iis. Ayah sabarna mah. Ayahnya, anu benerna. Iis si Matupang lompat ka kolong digogok ku anjing edan. Dari anjing edan gitu. Da urang keturunan Bugis. Bugis. Bugisna Bugis mana? Bapak orang Kalimantan, Mantan. hidung teko. Ya Allah ya Rabbi. Oh, ya Rabbi. Kumaha? Kieu teuing ka Gusti lagi. Kunaon kieu? Tadi kagaro di aduh ampun eta. Kagaro penyakit naon eta kagaronya. Sikap ieu apa da urang oge bisa berprestasi. Prestasi sok buktikeun ayeuna mah tingalikeun tuh. Ieu. Sok Nah. ka Urang ge bisa nyanyi, terus naon bisa nari, bisa ngitung, itu. bisa mau. Maok mah teu beunang. Oh, teu beunang? Salah Oh, eta mah. teu beunang. Beunang maok mah. Cik, ayeuna arek betes naon? Ngetes ayeuna mah atuh. Eta aya tulisan eta naon eta tah? Tingali eta teh. Tingali cobi. Eta dibalik nih tulisanana. Ade. Bebe, Persatuan Banci-Banci. Lain banci. Ari mana nu banci mah meureun? Urang mah lain banci ya. Naon atuh? Kapaksa. Ada eta menikah gitu. Sok ayeuna mah urang tes ku abinya. Tesna berarti PBB. Tes PBB. Siap. Sok. Lep. Hormat. Gerak. Hormat. Gerak. Hormat mah lain kitu atuh itu mah siap. Pret.
Siap. Jadi Siap. Gerak. Lain salah. Lain gitu hormat batu. Eta mah istirahat. Kadieu tah leungeunna. Eta mah pendaftaran teu kabingung meureun maneh. Siap. Coba ulangi deh, ulangi. Ulangi, coba ulangi. Cicing atuh mah nya kituan eta teh. Siap. Baris berbaris. Sok atuh. Sok tunjukkeun pan itu ditinggalikeun. Tinggalikeun yo. Lain teh. Maksudnya hadap kiri kali itu lah. Set. Itu hadap kiri. Sok. Jadi Siap. Hadap kiri. Gerak. Salah. Eta mah hadap kanan. Gitu tapi kayak gitu sok. Eta kan di dieu. Kiri gerak tuh. Nah, sok eta pun dibalikeun ka dieu. Oh bener. Sok. Ketangnya. Maneh mah boloho. Bolohonya satunya. Boloho nu matahana beurnya. Ayeuna deui. Naon deui nya? Ayeuna tadi teh bisa berbaris. Ayeuna bisa silat. Bisa. Coba ayeuna silat. Up.